nahainul himam wa zada rashul jabin thumma salatu wa salam ala syafi'il anam wal alini mal kiram wasabi wa tabi'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, summal hamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, Allahumma aftah lana wa lakum futuhal arifin. Allahumma aftah lana wa lakum futuhal arifin. Allahumma aftah lana wa lakum futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kanu di luhur poek punten pangnyaangkeun tu listrik anu na tangga, stop kontakna di luar, gigireun panto entos aya. Berkah Fatihah kanggo anu nuju teu daramang, anu uih di operasi, mudah-mudahan enggal damang sabihara-bihari. Nu kahiji anu uih di operasi sesar kersana teh Ami putrina Pak Haji undang di Pasir Batang, mantuna Pak Haji Dadang Herdian Sah Dadang Gowi. Mudah-mudahan sarengsena dioperasi sesar sing saralamet sadayana sarehat oge, mudah-mudahan murangkali anu lahirna janten murangkali anu bermanfaat. Nu kadua kanggo
Ustadz Mansur wih di operasi batu ginjal di Permata Bunda Indihiyang, mudah-mudahan ra sehat. Anu teu damang jamaah pangaosan Pak Haji Yadi di Banjar nuju teu damang teu kiat teu ngaos, mudah-mudahan enggal sehat. Kanggo jamaah oge tatanggi pasantren Bidede istrina Kang Nunu uih di rumah sakit teu damang mung teu acan sehat, mudah-mudahan dara sehat bidoa ti sadayana. Kum anu teu daramang mudah-mudahan dipasihan sobar salami teu damangna. Ya syafiyal amrad Ishfi anta syafila syifaan ila syifauka syifaan la yughadiru saqama wala alama bi mu'jizati wa bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Berkah Fatihah kanggo Ibu Hajah Didih Khadijah anu alamatna di Wanasigra Ciamis wengi pupus tabuh 12:30 insyaallah tos lebet kana dinten Jumat. Mudah-mudahan ka lebet min alamati syaadah, tanda-tanda kebahagiaan pupusna sing husnul khotimah. Oge kanggo pala putra mantu mudah-mudahan ku pupus nu janten ibuna sing ditambih-tambih kasobaranana terutami dina menjaga amanah sareng kasolehan tinu janten ibuna. Mudah-mudahan sing saroleh sadayana. Atuh sajabiti eta mangga keluarga masing-masing ti jamaah nu maksad didoakeun. Mudah-mudahan dibarjahna Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfirlaha warhamha wa'afu anha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulan wasi'a madkhalahum bimu'jizati wa bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Nampi sedekah jariyah ti keluarga Bani Usman Ciherang
mudah-mudahan sing ditampi ku Allah misa sawabna didugikeun ka almarhum almarhumah keluarga Bani Usman sadaya anu jumeneng keneh mudah-mudahan sing arageng milik rezekina paranjang yuswana getol ibadahna kika sadaya wakipin wakipat sami didoakeun mudah-mudahan naon kasayan sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sekarang memperingati kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Tempat lapangan perhutani Ciherang Banjarsari. Kasadaya jamaah hikam mangrupikeun uleman anu sumpingna ti Masjid Nurul Hidayah. Lokasina di lapang perhutani. Acarana roadshow kajian hikam diantos para muhibbin dina waktosna nyaeta Sabtu malam Ahad kaping 13 Agustus 15 Muharram ba'da Isya. Cekap jelasnya hapunten tadi aos sadaya ulamana ketua Pak Ade Sunariat, sekretaris Pak Irnu Sulaiman diantos dina waktosna mudah-mudahan teu wagelan. Uleman anu kadua sumping ti panitia Muharraman Pondok Pesantren Miftahul Khoir Pasir Batang Manonjaya diantos kasumpingan Bapak Ibu jamaah nu minat ngaos penceramah atanapi mubaligna Kiai Haji Sumarno Syafi'i ti Jakarta. Waktosna Salasa malam Rebo enjing nu bade mendak. Tempatna di kampus Pondok Pesantren Miftahul Khoir Pasir Batang. Mudah-mudahan sadayana aya dina kasalametan kabarokahan. Mangga nyangakeun uleman urang dilajeng pangaosanana. Tos siap Bapak Ibu? Pamito siap. Gelombangna di pak fokuskeun ulah aya 2 gelombang komo seueur recok engkena. Mudah-mudahan pangaosan dina enjing ieu Allah maparinan limpahan ilmu anu barokah manfaat kanggo urang sadayana. Urang diaos heula logatna tabaruk kamu sonib seorang waliullah, seorang sufi praktisi ilmu tasawuf Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah radhiyallahu an. Mudah-mudahan anjeunna ayeuna ridho Allah Subhanahu wa taala. Hikmah anu nomor ka-10 leres al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlasi fiha. Al-a'malu ari pirang-pirang amal bade salat, saum, zakat, haji, wiridan, baca Quran, nulungan tatanggi, ngalongok nu udur eta amal pada melan. Eta suwarun hiji rupa atanapi hiji kerangka qaimatun anu ngadeg tegak nu tegak ngadeg wa arwahuha sareng ari pirang-pirang ruhna eta suwarun qaimah eta wujudu siril ikhlas ayana rasiah ikhlas pihadina itu suwarun qaimah.
ikhlasu kulli abdin ari ikhlasna saban-saban hamba fi a'malihi dina amalna itu abdin eta ala hasabi rutbatihi ngetang-ngetang kana martabat imanna itu si abdin wa maqamihi jeung kedudukan di hadapan Allah na itu si abdin. Pa amaman mangka anapun arijal makana nu kabuktian man minhum ti sapalihna itu man minal abrori ti jajaran jalmi-jalmi abror abrorin pamuntaha darajatil ikhlasihi mangka ari puncak derajat ikhlasna itu abror eta antakuna yen kabuktian naon a'maluhu pada melanana itu si abror eta salimatan salamet minaria iljali tina riya jali wal khopi jeung riya khopi wa qasoda jeung ngamaksud itu si abror muwafaqata ahwa an-nafsi kana ngakuran pirang-pirang pangajak nafsu tolaban barina nyupri lima kana sesuatu wa'ada nunggeus janji saha Allah Gusti Allah bihi kana itu ma al mukhlisin ka pirang-pirang jalma nu ikhlas min jazilis sawab tina kontanna ganjaran wa husnil ma'ab jeung alusna pangbalikan wa harban jeung kabur amatina perkara atau ngaburan amatina perkara au ada nunggus ngancam Allah bihi ku itu ma al mukholatin kajalma-jalma nu mukholatin min alimil adabi nyatana tina nyerina siksa wasuil hisab jeung gorengna hisaban wahada jeung ari ieu eta minat tahakkuk tina anu nyata bimakna qaulihi ta'ala tina makna daun Allah ta'ala iyyaka na'budu lapan iyyaka na'budu tos da panjang teuing di logatan sadaya mah bilih teu kabagian waktos. Bapak Ibu jamaah kajian hikam rahimakumullah, mudah-mudahan aya dina rahmat Allah dan mudahan salamina dibimbing ku taufik hidayah Allah dan mudahan salamina tiasa istiqomah dina ibadah. Hikmah anu nomor ka-10 ieu mangrupikeun kelanjutan tina hikmah nu nomor 8 manawi emut keneh dina nomor 8 kamari teh tanawaat ajnasul a'mal litanawu'i waridatil ahwal warna-warna jinis pagawean ibadah jalmi aya nu ngadawamkeun salat saum aya nu sodako litanawu'i waridatil ahwal usabab beda-bedana naon nu ku Allah dipaparinkeun ka eta jalmi aya nu lezatna ibadah teh ku salat sehingga eta jalmi ahli salat nu dimaksudna salat sunat ai salat fardu salat wajib mah lain caritakeun dina
tasawuf eta mah bagian fikih dina harti bapak ibu nu geus ngaos tasawuf dipastikan tos biasa karena ilmu-ilmu fikih. Jadi hartosna ai salat lohor asar maghrib isya subuh mah eta mah kawajiban tangtos mesing teu aya naon-naon kedah eta mah. Jadi hartosna ulah dianggap urang jelema soleh kakarek ukur lohor asar maghrib isya subuh, malah dina kitab Ihya mah moal aya jalmi jadi waliullah kun ngadawamkeun lohor cenah. Dai lohor mah da kewajiban. Justru jalmi naik darajat kamulyaan teh eta ditambihan ku sunat. Ngadawamkeun duhu dawamkeun duha, ngadawamkeun tahajud gitu. Paham pang kitanya? Waduh ulah asa geus pangsolehna kakarek nyumponan 5 waktu. Abdi ge alhamdulillah cenah pake tara kakantun lohor asar maghrib isya jeung subuh mah nya sae. Gugur kewajiban. Karena mun dina dagang mah eta teh balik modal. Lamun dagang balik modal untung rugi. Rugi. Ulah sok nyebut untung balik modal. Rugi. Tanaga teka gantian. Saur kamari teh warna-warna amal teh ulah siling hina, ulah siling anggap salah. Ulah kena-kena orang resepna ngamalkeun kana amalan sholawat nganggap goreng kanu ngamalkeun la ilaha illallah. Ulah urang resep kana la ilaha illallah ulah nganggap goreng kanu ngamalkeun subhanallah. Margi litanawu'i waridatil ahwal. Warna-warna Allah masihan waridna moal sarua. Nah, kanggo hikmah nu nomor ka-10 ayeuna adalah menyempurnakan amal-amal yang berwarna tersebut. Salat, saum, zakat, haji itu tetap harus ada penyempurnaan. Apa penyempurnaan? Ieu nu ayeuna ku urang diaos. Al a'malu suwarun qaimah. Aya sapali kitab suratun qaimah. Ulah pasea pun bae. Salah cetak itu teh. Sok kaheulakeun we gede ambek urang mah. Buku batur nulisna ge urang mah ukur maca. Kena-kena urang nyekel suwarun asa pang benerna. Nyekel suratun asa pang benerna. Kada ge maca menang meuli ti toko. Hatena sing jembar. Ari amal pirang-pirang amal, pirang-pirang salat, saum, zakat eta teh suwarun qaimah bagaikan sebuah kerangka yang tegak berdiri. Wa arwahuha jeung ari ruhna agar kerangka itu bergerak minangka ruhna adalah wujudu siril ikhlas piha adanya ikhlas. Janten amal perbuatan naon wae supados eta amal perbuatan menjadi sebuah dandanan dalam kehidupan kita harus diisi dengan ruh dan ruhnya adalah ikhlas. Lamun orang sholat tapi teu ikhlas jadi nama sholat tapi
belum tentu jadi dangdanan, belum tentu jadi bekal, karena perlu ada kesempurnaan, yaitu disempurnakan dengan ikhlas. Sodakoh kita, kalau kita melaksanakan sebuah amal, baik amal apapun, tanpa adanya ikhlas, itu hanya baru membentuk sebuah kerangka, dan kerangka tersebut belum bisa bergerak. Perlu adanya penggerak, dan penggeraknya adalah ikhlas. Orang dirujuk heula kana hadis sahur Nabi, annasu kulluhum halka, manusia semuanya celaka. Manusia semuanya celaka, ilal alimun, kecuali nu boga ilmu. Insya Allah nu boga ilmu mah salamet. Ning kamari ge ku Pak Kiai nuju ngaos suganten narundutan. Pan ari ilmu teh ibarat kencacaang dina kehidupan. Mun urang ayeuna lempang ti peuting bari mopoek, pasti ti tatarajong. Sabab poekeun tincakeun. Leheung basa mun nu ditincakna teh teu bahaya. Palebah nu ditincakna bahaya. Nincak buntut orai, huluna malikan macok. Nincak kana beling anu keur calangap kaluhur nyugak kana suku. Maka perlu dicaangan. Tah cacaang eta teh ngaranna ilmu. Lempang dina dagang, lamun teu make cacaang ilmu, bisa jadi dagangna nincak dina haram. Perlu dicaangan ku ilmu, ngarah dagangna teu tumiba kana haram. Lempang dina tani perlu dicaangan ku ilmu, supaya tatanina tatanena henteu ninggang dina salah. Boh salah niat, boh salah praktek. Tetapi apakah setiap nu berilmu itu akan selamat? Tidak. Al-alimuna kulluhum halka, nu boga ilmu ge kabeh ge binasa, cilaka, rugi. Ilal alimun, ilal amilun, kajaba nu beramal. Jadi ilmu wungkul teu cukup, melainkan ilmu tersebut harus diamalkan, baru akan selamat orang yang beramal dengan ilmu. Apal ilmu sodakoh amalkeun, apal ilmu salat amalkeun, apal ilmu sopan santun amalkeun, apal ilmu pertanian amalkeun. Jadi orang akan selamat yang berilmu kalau mengamalkan ilmunya. Apakah setiap yang beramal itu akan selamat? Tentu tidak, kata Nabi. Al-amiluna kulluhum halka ilal mukhlisun. Orang yang beramal dengan ilmunya pun akan binasa, kecuali hanya orang-orang yang ikhlas. Tuh, ikhlas puncak nama, ikhlas puncak nama.
kabeh manusia bakal binasa kajaba anu berilmu, nu berilmu ge bakal binasa kajaba nu ngamalkeun kana ilmuna, nu ngamalkeun kana ilmuna ge bakal binasa kecuali anu ikhlas. Insyaallah yang selamat adalah yang ikhlas. Naon atuh Kiai ikhlas teh? Da abdi tiba heula ngadenge ikhlas teh. Aya perdebatan di lembur ge cenah naon beda ikhlas jeung ridho. Diterangkeunna teh ku logika di teu nyaho teh meureunna. Keun bae hitung-hitung ngasah ilmu. Ikhlas itu adalah diambil dari suku kata kholaso, artosna bersih. Jadi ikhlas itu adalah beramal dengan bersih. Tak paling anu kedah dibahas, patokanana bersih itu sampai di mana? Orang melakukan amal dengan bersih. Orang melakukan amal dengan tidak ada campur niat apapun. Nah, yang perlu kita perjelas di sini ikhlasnya itu seperti apa? Abi ge ikhlas Pak Kiai. Abi ge ikhlas Pak Kiai. Ikhlas itu bukan diucapkan. Tetapi ikhlas itu adalah diamalkan menyertai pekerjaan kita. Urang nulungan batur, terus orang dibere duit, nggak usah Bu, saya ikhlas. Nah, lain gitu. Apakah setiap numbung dibere duit eta teh ikhlas? Belum tentu. Eta dakwah ikhlas orang-orang bodoh melalui sinetron. Dakwah ikhlas orang-orang awam melalui video pendek. Seolah-olah dia mengukur ikhlas itu orang yang nggak mau dikasih. Itu tandanya orang ikhlas. Ini maaf, ini hanya sekedar efeknya, dampaknya ini membunuh karakter ikhlas yang sebenarnya. Jangan dianggap sepele Bapak Ibu. Seperti dalam sinetron-sinetron sering terjadi hal-hal seperti itu. Menolong orang, kemudian orang yang ditolong berbalas budi, berbuat kebaikan. Enggak, saya ikhlas menolong Anda. Ini bahasa yang tidak sesuai dengan kaidah tasawuf. Yang kete seolah-olah umat Islam mun aya nu buburuh teh teu ikhlas. Umat Islam ulah narima pamerena naon. Ini untuk membuat ekonomi umat Islam terpuruk. Gaya na jiga gaya tasawuf padahal bukan orang tasawuf. Bahasana jiga bahasa hikam padahal bukan orang hikam. Semacam hubud dunia, kalau ada ulah hubud dunia, ulah diartikan hubud dunia itu beunghar. Wah, si eta mah hubud dunia, tempo we sawah namanya upluk aplak. Wah, si eta mah hubud dunia, tempo imana. Orang hubud dunia bukan diukur dengan sawah yang luas. Orang hubud dunia nggak diukur dengan rumah yang mewah. Orang hubud dunia nggak diukur dengan uang yang banyak. Ini kalau kita terus dibiarkan, nggak dikanter, nggak dibantah dengan hikam, ini akan membuat orang Islam takut kaya, orang Islam takut punya uang, orang Islam takut punya perusahaan, sehingga orang-orang lainlah yang kaya raya, karena kita ketakutan dengan adanya hubud dunya. Sedangkan Rasul sudah mengisyaratkan maqamadin illa bil mal, tidak akan tegak agama tanpa harta. Ini adalah pekerjaan dari orang-orang musuh Islam sengaja untuk membunuh karakter muslim supaya orang Islam mariskin.
Lamun geus miskin mudah untuk dihancurkan agamanya. Kahartos manawi. Jadi ulah sangka lamun geus ngaji tasawuf kudu malarat lain. Geus ngaji tasawuf kudu miskin, tidak. Ari hubud dunya mah jalma nu kahalangan Allah ku dunyana. Itu ngaranna hubud dunya. Ai jalma beunghar bari ngabangun agama ku kabeungharanana mah bagus. Membelanjakan hartanya di jalan Allah luar biasa. Arek jadi ieu bangunan masjid lamun teu make duit ngadaruah we kabeh. Unggal poe ngadaruah we, eueuh nu mere semen, eueuh nu mere beusi, eueuh nu mere keusi, eueuh anu nyumbang tanaga, eueuh nu nganteuran dahareun, ngawadaruah we. Arek jadi ieu masjid moal. Pogo Nabi Sulaiman nu bisa mindahkeun karaton Ratu Bilqis. Da urang mah lain Nabi Sulaiman. Tetep kudu aya di makom syariat. Justru inilah buktinya. Justru membangun itu butuh harta. Maka tasawuf jangan dibunuh karakternya. Bukan berarti kudu miskin, bukan berarti kudu malarat. Belum tentu jelema miskin itu adalah zuhud, belum tentu. Ningali si eta mah jigana teh jelema teh meuni zuhud kunaon kitu bajuna ge butut ai kitu ngukur zuhud ku baju butut wating teu bogaeun cing bere atuh nu alus dipake henteu lamun dibere nu alus teu dipake tanya kal dibikeun deui ka batur. Jadi ikhlas itu bukan ucapan saudara, ikhlas itu adalah sebuah niat, sebuah pekerjaan hati yang mengiringi pekerjaan fisik. Dina sarahna di dieu sarah hikam diambil tina surah Al-Fatihah iyyaka na'budu jeung iyyaka nasta'in. Punten ka bapak-bapak jamaah hikam, punten Kang, pananganna teh kenging dikieukeun dilepas wae. Ieu teh tasbik namina teh. Rasul sangat membenci setan nu resep. Jadi usahakeun tong ngabiasakeun karya we geuneuy ngaos teh. Lain wiridan teh betah eta matak penundutan eta. Rasul sangat membenci, setan sangat menyukai. Bias dibuka wae. Ieu teh kedah dianggo zikir. Dikir. Ieu panangan urang teh ramot teh dianggo milang subhanallah, dianggo milang zikir. Jadi saksi ke yaumul kiamah cek ramo abdi nu dianggo milang nage al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Nu bakal ngobrol teh naon panangan. Dak Rasul sangat membenci ketika tangan ditasbik dikunci cicing we setan nu atoh disukan set leungeun bakal bersaksi. Tah tak gunakeun bari zikir teh. Tos punten ya Kang. Angemutan sarayana we lain ka saurang supados janten pangemut sangkan orang lebih mendekatkan diri, minimal merubah, meninggalkan sesuatu yang disukai setan, mendekati apa yang disukai Rasul. Seueur orang teh ari ngaku ka setan teh musuh tapi kalakuan setan diikuti. Setan musuh geuning kiih nurutan nangtung ingin nurutan ku leungeun kencang. Nah eta teh naon ongko musuh tapi diikuti. Seueur mudah-mudahan orang setahap demi setahap bisa keluar dari jebakan-jebakan iblis, amin. Iyyaka na'budu ini adalah ikhlasnya orang abrorin. Lah ya gue meuli eta jam ngeroni omekeun kita. Ikhlasnya ikhlas abrorin diambil dari kata iyyaka na'budu. Nu kumaha ikhlas abrorin?
Ikhlas kaum abror adalah pamuntaha darjatul ikhlasihi, puncak tertinggi keikhlasan seorang abror adalah ketika amal, ketika ibadah bersih dari riya. Ketika ibadah, ketika amal bersih dari riya, baik itu riya khofi ataupun riya jali. Cek pangkat abrorin mah cek pangkat abror, mun cek dinat istilah Imam Ghazali mah abidin disebut nate. Ai istilah dina kitab hikamah abrorin. Tong paseanya eta kene urang mah sok pasea ku bahasa pengetahuan kakarek sakitu asa pang benerna. Jadi menyalahkan kanu sejen jika nu lolong nyekel gajah ngarampa suku jika ieu gajah teh ngamok kamun nyebutkeun gajah juga hihid teh. Hadirin, pandangan ulama yang menulis syarah kitab hikam, ikhlas pertama adalah ikhlasnya abror. Siapakah abror? Abid, orang yang ahli ibadah, orang yang biasa sholat, orang yang biasa saum, orang yang biasa zakat. Ketika melakukan amal itu dengan amal yang bersih dari riya, baik riya yang tersembunyi ataupun riya yang nyata, itu sudah dikatakan ikhlas. Jadi para abrorin, para abidin ngalalempeng hate teh asal tong karena jelema gitu eta, asal tong karena euleuh jeung oleh ikhlas. Itu puncak ketika orang geus bisa ibadah teu pedah makhluk, eta geus nepi ka tingkatan tertinggi dalam tingkatan ikhlas cek kalangan abror, kalangan abrorin. Nya ai abrorin mah meureun urang lah jiga nama nuker dialajar bener. Urang geuningan ai ek nanaon teh sok ngalalempeng hate dilelempeng kunaon supaya hati lempeng ulah ria, sabab kadituna bisiku Allah teu dibere pahala, bisiku Allah teu dibere surga. Nah ini ikhlasnya orang-orang abror, ngalalempeng niat, meresan amal, ngalusan tujuan semata-mata hanya untuk mendapatkan pahala. Jadi dialus-alus niatnya kade bisi karena jelema terus dilempengkeun hati teh, kade bisi hayang dieuleurkeun ku batur. Kunaon panak itu? Sieun ku Allah teu diganjar, sieun ku Allah teu kasurgakeun, sieun ku Allah ka nerakakeun. Nya teu lepat ieu teh ikhlas. Ngan ikhlasna kalangan abrorin atau abidin. Lumayan ya ge ulah sok nyebutkeun jiga teu pira da urang teh kakarek bieung nepi ka dinya ge. Bieung urang teh. Ai amal hayang menang poin di jelema mah. Lamun anu ngajak sodakohna seseorang anu berpengaruh, wah umpika rabul sodakoh gelang ge dilesotkeun atuh, motor ge ditunda atuh. Tapi lamun nu ngajak sodakohna jalma biasa nu kurang populer, tidak dikenal eueuhna TV, nah boro-boro ninggalkeun motor cenah capit leungit ge diubek di teteangan. Can eueuh ce cenah capit ical nu nganggo panginten kumaha tuh nya pajengan cenah jika nu bingung kawas leungit motor leungit cenah capit
dak naon disodakohkeun atulah paling ge meureun ku santri kope sodakoh isuk mah meuli deui beuting senal eta nu da beda. Ikhlas abrorin itu ikhlas tingkat tinggi di kalangan orang-orang yang sedang belajar ibadah. Ulah nganggap gampang abrorin teh, ulah nganggap sepele ikhlas abrorin. Ini sulit. Untuk mencapai tingkat ini perlu yang namanya ilmu dan pelatihan. Mun ngimaman ari makmumna opatan makuluhu jeung palak binas. Mun makmumna loba tambah surahna ge ad-duha paling tidak ar-rahman. Ya Allah, itu gagal dari ikhlas. Jadi ikhlas abror ini terus kalebet ikhlas tingkat tinggi di kalangan abror. Yang kedua, ada derajat yang kedua diambil dari kata iyyaka nasta'in. Ini adalah ikhlasnya kaum muqarrabin, ikhlasnya kaum arifin. Bagaimana ikhlasnya kaum muqarrabin atau kaum arifin? Mereka sudah tidak lagi memikirkan siapa yang dan apa yang akan dia dapatkan. Tetapi para abror, para muqarrabin, para arifin fokus berpikir bahwa mereka bisa melakukan amal ini semua atas pertolongan Allah. Terus tengemut di alam, terus tengemut dipuji ku makhluk, geus tengemut pahala, geus tengemut surga. Nu kaemut ku aranjeuna adalah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kita melakukan apapun atas pertolongan Allah, sehingga tidak ada tujuan kecuali lillah, kecuali Allah. Geus teu aya we sieun diomong ku jelema, sieun diomong ku makhluk, sieun dicacat, geus teu aya. Ulah sok nyebut radikal kajalmi anu geus berjuang di jalan Allah, lurus keyakinanana, teu sieun ku itu, teu sieun ku ieu, wungkul yang ia takutkan hanya Allah. Jangan dianggap radikal karena tingkat keimanan mereka sudah tingkat tinggi. Mereka sudah tidak lagi tergiur dengan pujian, mereka sudah tidak lagi tergiur dengan pahala, mereka sudah tidak lagi tergiur dengan surga. Yang ada di dalam hati dan tujuan beribadahnya semata-mata beliau bisa melakukan ini atas pertolongan Allah. Maka tiada cara, tiada tujuan kecuali karena Allah. Muncek disundakeun mameureun kieu, Pak. Aya anu migawe kahadean teh hayang dibayar, aya anu migawe kahadean teh hayang deukeut. Tak ari para abrorin mah migawe kahadean teh hayang dibayar, ari para muqarrabin, para arifin mah migawe kahadean teh hoyong caket sareng Allah. Caket lain caket tempat, tapi caket lah orang ge manusia kan bisa bahasa. Ingin punya tempat di hati Anda, lain berarti nyangsang di dinya, tapi ingin menjadi orang yang diakui. Ieu contohna, misalnya aya jalmi sumping ka abdi, ulah kabatuh lah nyontokeunana, datang ka abdi teh, aya nu mawa dahareun, aya nu mawa naon we, hek nu mawana teh si ibu-ibu mawana teh dina gorobog, Pak Haji sayuran,
abi teh ka Pon Bojo tuh mah nu ngirim sayuran mana tuh di luar nu ngirim eta mah nu dagang nya juga tuh peulian bisi aya nu butuh dulu ya Pon Bojo ngilikan kangkung milihan nu alusna ngilikan tempe milikan nu alusna wajar teu lamun simkuring tawa Pon Bojo milihan nu alusna wungkul hek teh teu ditarima kabeh nu goreng mah dipulangkeun deui wajar teu nya wajar jeung jelema ngajual menang teu nawar kengi atuh Bu Haji cenah peser we sadayana maloba-loba teuing iya we mau dia cenah Bu Haji milihan nu alusna wungkul yang urang mah meuli jadi aing ngaran ngajual mah resiko ketika nu goreng dipulangkeun komplain dietang we Bu Haji mah nyokotan nu alusna wungkul meuli ai meuli mah wayahna ulah ngambek wantun gale teu wantun nya ulah geuleuh da eta mah ngasongkeun kebaikan tujuanana hayang dibayar lepat henteu kenging orang ngasongkeun sesuatu hayang dibayar bet kenging matak dimenangkeun jual beuli nah eta mah abror kalangan abror gitu mah mohon ngalus-ngalus salat ujung-ujungna hayang dibayar ku naon ku surga ku pahala ku ganjaran mangga telepat ente ngan kategori orang nembe kategori abror kitu nage ku Allah nyasep kumaha Gusti meureun mun wantun digale teu wantun ah moal teu langkung Gusti eta mah hak anjeunana mun di manusia mah meureun tadi cek abdi teh mah tuh anu tukang sayur di luar si Peryogi seraloh teh malaikat turun kami tahul inayah aya naon Gusti aya nu rek ngajual salat aya nu nawarkeun salat nawarkeun iktikaf nawarkeun ngaji nawarkeun kahadean cinggra ilikan aralus teu layak diganjar teu itu malaikat petugas turun mariksa ditempo teh salatna teh aya anu kitu aya anu kieu ditempo ngajina aya nu nunutan tempo ngajina aya anu ngobrol wae malaikat teh lapor Gusti nah, nu sae aya anu ngopi wae aya di tempat-tempat teh beak 4 gelas Gusti ngajina mah henteu bulak-balik we nyuh kopi cenah ngaja dieu ka deukeut meja heuh nyakeun wae da bener kabeukina kitu nya jiga nama cenah tapi aya nu halus aya Gusti laporan wayahna eta mah itu abror aya deui tukang sayur teh datang sabeca Assalamualaikum Bu Haji Pak Haji ayeuna Kang kintunan sayur di saha ieu ti Bu Haji mut misalna ieu mah dan promosi we suka diturunkan kudu sejen dikirim sabeca dipilih tara ke Pon Bojo tara mang sadayana mun sabaraheun henteu kedah ongkos besana atos lain ngajual tapi eta mah takoruban anjeunna masihan ka abdi teh kunaon Bu Haji ngirim sayur loba-loba teh ah pedah aya we kaduana mah nya mun ieu mah hayang abdi jeung Pak Kiai beuki wawu beuki deukeut jadi mere sote teh aya tujuan ngajual da abdi teh sempat milihan rek ngukumaha wae rek nu seger rek nu lepet nu pewot nu buruk ditarima kabeh diampihkeun we ka imah sok atuh mang turunkeun sugan dipilih mang ieu mah canak teu bisa teu tega di abdina ogenan mun ceuk tukang beca teh kada lagi nganturkeun aing ieu nu goreng dibawa deui
naon kasebut kan jelema dibere nu goreng dipulangkeun deui eta mah semata-mata kurbah cing kira-kira bapak ieu rek wani urang tetep dengan sholat seperti ayeuna, dengan saum seperti ayeuna, dengan ibadah seperti kieu arek masih kene ngajual menta dibayar ku pahala ku Allah. Wani kira-kira ngasongkeun ibadah jiga kieu dengan tujuan hayang diganjar ku Allah. Wani kira-kira ngasongkeun sholat jiga kieu yang menang surga Allah. Teu boga ka era ceuk abdi. Urang bisa sholat ku saha? Urang bisa ibadah ku saha? Urang bisa babacaan diberi ingat ku saha? Urang bisa gerak ruku jeung sujud ku saha? Urang diberi bisa boga masjid ti saha? Urang diberi tanah ku saha? Ku Allah kabeh ge ti saha? Piraku urang rek salat ti tasa kitu make menta kene buruhan ka Allah. Asa kabina-bina rek kitu wae saumur-umur. Kamari abdi ke di Sinang Jaya nyontok ke di Sinang Manggu. Urang diberi posisi Kang Omang mun contohna teh. Kang Omang boga imah. Di tadi eusian ku Oboy. Boy eusian imah, sok eusian. Nu penting Oboy mah di dinya tinggal cicing urus moal listrikeun kumaha Omang. Soal cai kumaha Omang. Nu penting mah cicing di dinya eusian imahnya. Mangga teu dikontrak, make listrik bebas, make cai bebas, fasilitas nu aya bebas. Ai pas dilongok kadinya ke Omang diburuan aya runtah. Boy, runtah tuh sapukeun ku Oboy teh. Ai geus tapi sasapu teh. Rokona mah Omang lah. Minta dibere rokok, minta diburuhan ku sabab sasapu. Padahal cicing di imah eta teh geus digratiskeun. Pantes teu model kitu. Cek Omang teh ai si Oboy kabina-bina teuing. Mane imah geus digratiskeun cicing gratis. Pira kadar sasapu sakitu make ku diburuhan ku aing. Allah itu sudah memberikan apapun kepada kita. Jadi sepantasnya apa yang kita lakukan adalah deheus ka Allah tanpa kita meminta apapun. Seharusnya seperti itu. Taqarruban ilallah, kurbah deketan Allah. Geus teu kudu ngajual salat kana ganjaran, geus teu kudu ngajual ngaji kana ganjaran, geus teu kudu ngajual pahala kana pahala, teu kudu ngajual ibadah kana pahala, teu kudu. Terlalu banyak yang Allah berikan kepada kita, nggak akan bisa dibayar dengan ibadah kita, nggak akan bisa dibayar dengan salat kita, nggak akan bisa dibayar dengan amal perbuatan kita. Lamun jalmi geus dugi ka tingkatan nu eta itu geus kaasut tingkatan anu tinggi. Mun kina kitab nu sanes mah ieu teh ikhlasna orang muhibbin, ikhlasna orang pecinta Allah, ikhlasna orang pecinta Allah. Seperti apa yang dilakukan ku Ibu Robiah Al-Adawiyah. Ayana sarah gigir. Ya Allah, andai aku beribadah kepadamu, berharap surgamu, tutuplah surga itu, berikan kepada orang lain. Agar andai aku beribadah kepadamu karena takut nerakamu, tutuplah neraka itu ya Allah. Subhanallah. Ini menurut satu kitab, beliau itu berjalan di Baghdad, membawa di tangan kanannya api obor, di tangan kirinya nyanak ember mun ayeuna mah wadah cai. Ditaros ku jalmi di jalan. Bade ka mana Ibu? Bade ngaduruk surga. Eta cai kanggo naon? Rek mareuman neraka. Cek jalma-jalma nu aya teh jalma gelo. Kunaon? Nya surga-surga ki duruk. Komo cek jalma anu naon stakeng kana dalil syariat. Wah, ini kufur, ini orang kafir ini. Ini orang kafir.
ya syariat itu dicepeng nanti syariat. Surga kan derajat tertinggi menurut hadis Nabi. Nya yang tingkatan abrorin mah surga teh pang luhur-luhurna. Sebab gulawatan aja yang syariat. Nya jang budak mah meureunna lain ngaran buruh teh pang gedena teh pang tinggina. Lamun bekerja neangan buruh, nya jang budak mah teh kasupang luhurna. Tapi jang orang udah dewasa sudah yang merasakan cinta, kan itu lain lagi ceritanya. Jangan menyalahkan Ibu Robiah ketika mengatakan akan saya bakar surga dengan api ini, akan saya padamkan neraka dengan air ini. Ulah disebut jelema gelo. Da inu keur kabungbulengan ku cinta mah da heueuh jelema setengah gila juga. Tapi gelo positif. Kenapa Ibu Robiah sampai berbuat seperti itu? Saking di hatinya sudah penuh rasa cinta hanya untuk Allah, sehingga apa yang ia lakukan bukan berharap surga, bukan berharap pahala, bukan takut neraka. Biarpun gak diberi surga wios, biarpun gak diberi neraka kajen, yang penting aku bisa dekat denganmu. Ini cinta, ini ikhlas muhibbin. Dalamun ayah salaki yang pamajikan ibu cinta tapi masih keneh gegelendang lamun seetik napakah, perlu dipertanyakan cinta seperti apakah itu. Punten lain nyindiran. Sok aya ibu-ibu anu kedeng-kedeng cinta ngomong ka salakina, tapi lamun salaki bulan ngora tas gajihan atau keur boga duit kedeng-kedeng I love you Bopi kedeng-kedeng kekewe cinta Bopi nya Bopi kan meureun papi Bopi, tapi lamun keur eueuh duit ini eueuh cinta teh. Eta kategori muhibin apa kategori abrorin gitu. Gopilin. Ibu Robiah itu kegegeloan ku Allah, kecintaannya sudah tidak ada batas. Sehingga tidak lagi surga menjadi tujuannya, tidak lagi neraka menjadi ketakutannya, tidak lagi pahala menjadi sesuatu yang membuat dia bergairah dalam ibadah. Kedekatannya dengan Allah itu yang membuat Ibu Robiah melakukan ibadah. Dan ini yang harus kita usahakan. Minimal lain salah abrorin, lain kurang saya abrorin, tapi ulah nepi ka saumur-umur amal ibadah teh hanya sebatas hayang ganjaran we. Bagi para salikin yang ingin mendapatkan posisi di Allah, maka harus meningkatkan kualitas keikhlasan. Dengan cara apa? Lakukan semua amal ibadah semata-mata taqarruban, mendekatkan diri ke Allah. Abdi mah Gusti hoyong caket sareng salira. Upami caket sareng salira, abdi hoyong diridoan ku salira. Hoyong Gusti ridho we ka abdi. Kalau memang dikatakan bahwa surga ada derajat tertinggi bagi seorang pengamal ibadah, kenapa malaikat Malik dikana narakakeun? Kan malaikat Malik tugasana naraka. Coba kenapa ai malaikat Ridwan di surga? Danger meureun panas mal neraka, tapi bagi malaikat Malik neraka itu tidak terasa panas. Kenapa? Karena memang ada ridho dari Allah. Kalau Allah sudah meridhoi, kenapa harus lari? Karena yang dicari adalah ridho Allah. Makanya neraka ge ditundukkeun, tong panas maneh. Neraka jeung malaikat Malik. Ya kunaon aya jalma lamun dibere miskin sok masih kene aral, bohong cinta anak Allah. Lamun kur dibere rezeki nu barokah, usaha nu lancar, awak cager, imah paguh,
pake weteuh pamajikan carang reuneuh. Wah, Allah teh dipuji-puji. Alhamdulillah, Kang. Alhamdulillah, Kang. Alhamdulillah. Yo we alhamdulillah. Muji we ka Allah teh. Dibere we terpuruk. Awak geri. Beteung mules. Pamajikan ngobrol wae. Jiga knalpot racing. Ngaberengengeng wae. Usaha teu bisa. Budak gering biayaan urang nage gering kunaon Allah teh kieu-kieu teuing ka abdi teh. Nah, kenapa? Katanya cinta. Cinta mah dibere naon-naon we keun bae ridho. Ieu mah kon dipuk-pruk ku ka amis, dipuk-pruk ku kangeunahan, dipuk-pruk ku kanikmatan, muji we terus dibere we kasulitan aral. Allah teh kieu-kieu teuing. Sentimen ka urang mah. Sistem ieu mah. Nah, make naon kepentingan Allah make sentimen jeung sistem. Urangna we nu bohong cintana bohong. Mun di ibu-ibu mah ada uang abang sayang. Tak ada uang abangku tendang. Nah. Aya nu kitu? Moal asana mah. Maafati eueuh. Tak bapak lamun rek ngabuktikeun kecintaan seorang istri kanu jadi salaki tempo di mana salaki keur kaayaan miskin, keur kaayaan gering, kaayaan teu walakaya. Kalau dia setia menemani kita dalam keadaan kita sedang pahit, itulah istri yang cinta kepada kita seutuhnya. Ingu nu kitu patong dipijeun. Kajen geus butut geus begang geus eueuh dagingan tapi daek we mengikuti urang dalam keadaan pahit. Ingu Pak nu kitu mah tong dipijeun eta geus tahan banting nu kitu dijamin moal gagal Bapak musing geus kolot riot urang geus teu walakaya cekasana geus ngising di dirinya. Istri seperti itu akan datang dan mengasihi kita, akan mengurus kita. Ngelamun datang ka urang-urang keur kasep, datang ka urang-urang keur gaya, datang ka urang-urang keur beunghar, usaha geus lancar, ekonomi geus di awang-awang, popularitas geus ka mana-mana, datang ka urang ngahelaran ngobrol I love you lah tong percaya teuing. Bogoheun so teh peda we Bapak keur aya di awang-awang. Ngobrol I love you so teh peda we keur loba harta. Dikusruk we Bapak. Kumaha pan? Ini deui neangan nu leuwih ti urang. Dak ai kanu pertama kanu naon ceuk istilah bahasa mah kanu pusaka istri yang pertama bepeujeuh tong dipiceun meusing salah kumaha ogenan. Salagi can dimaotkeun mah ku Allah. Ulah dipiceun kade eta jimat leres jimat eta. Sakumaha Bapak sukses usaha. Haik Bapak mindah kanu anyar ninggalkeun istri nu heubeul dijamin sok loba usaha tikusruk ancur-ancuran gara-gara leupas jeung nu kolot. Kajaba lamun memang nu kolotna geus teu bisa diomekeun hese ngomekeunana nyaeta mah teu langkung. An tujuanana kudu ikhlas. Ieu mah ai keur balangsak jeung nu kolot ai geus sagala boga jeung nu ngora. Ek teu bendo kumaha Allah dolim sia mah geuning gitu. Dak mudah-mudahan jamaah hikmah sing istiqomah ku istri nu ieu pokona mah mudah-mudahan keun cenah rek ganti ke di waktu lagi diganti ieu ku Allah ulah sok riweuh-riweuh serenkeun. Ibu sarua di kade sing sabar bisi salaki urang keur usahana ngagejret dampingi ulah sok ditinggalkeun. Hayang disebut istri solehah mah ulah keur jag-jag belejag teh meuni aa deui papap bopih segala ai geus peot geus teu bisa usaha geus tara ngerorong mending geus teu hayang ngalirik-lirik acan nyebutna ge dah boga salaki geus gunana
kade bu angin gitu. Hadirin, keikhlasan yang tinggi, awas, jangan dianggap tidak berenergi. Ketika orang sudah sampai pada tingkatan yang paling tinggi, tingkatan muhibbin, tingkatan arifin, kadang orang tidak melakukan apapun di saat dicaci, di saat dimaki, di saat dihujat, tetapi justru orang seperti ini yang harus kita takuti, karena orang ini berserah diri ke Allah sepenuhnya. Kudu hariwang kene yang hareupan jelema nu tara ngalawan daripada yang hareupan jelema nu gede ambek. Lamun jalma nu gede ambek ngan sakitu-kituna kakuatanana, mun nyabok sakitu-kituna, mun ngadek sakitu-kituna. Tetapi ketika orang yang kita hina tidak melawan, kita marahi tidak melawan, ku urang diusir tengah lawan, hati-hati. Orang seperti ini justru yang lebih berbahaya. Kenapa? Karena ketika tingkat keikhlasannya mencapai tingkat tinggi, nalika berserah diri ke Allah, al amal billah Gusti, kieu nage dikieukeun ku Allah, abdi kieu dikieukeun ku Allah, itu ka abdi kieu dikitukeun nage ku Allah, teu langkung mangga. Itu sedang menebar racun yang sangat berbahaya bagi orang yang mendolimi. Yang ulah gagabah para kiai dianiaya teu bisa ngalawan jeung teu ngalawan, biarkanlah. Ketika kiai dianiaya, ketika kiai difitnah, ketika orang miskin tidak bisa berbuat apa-apa, kudu beunghari kekeyeuk, imahna digusur, sawahna digusur, patokna dipindahkeun, mungkin dia nggak bisa melawan karena lemah, tapi hatinya menjerit ke Allah, ya Allah Gusti, abdi makhluk Gusti, itu makhluk Gusti, abdi dikieu-kieu ku Gusti, hakikatna ku Gusti, mangga teu langkung Gusti bade ngabales naon. Ketika orang sudah berserah diri ke Allah sepenuhnya, hati-hati saudara, tidak ada kekuatan yang bisa melawan kekuatan Allah. Tak ulah sok ngadolim ka batur si dibalasna ku Allah, ngadolim ka jalma bager, ngadolim ka jalma soleh, ngadolim ka kiai, ngadolim ka ustad, ngadolim ka tukang sholat, ngadolim ka tukang ibadah, ngadolim ka masjid, ngadolim kana tanah wakaf, ngadolim kana jariah. Wah, bahaya. Mungkin panitia tidak bicara, mungkin masyarakat teu aya nu ngahujat, mungkin masyarakat teu berani, tetapi ketika tingkat keikhlasan orang yang terdolimi mencapai puncak, berserah diri ke Allah sepenuhnya, nampi Gusti, bahasa gitu kan, nampi Gusti, langkung ti kieu ge mangga, kaperih abdi nampi, abdi ikhlas nampina, kanyeri abdi nampi Gusti, mangga da kieu lagi dikieukeun ku Allah, abdi kedah ngalengkah kaluar ti ieu bumi, syariat diusir kuno gaduh, hakikatna abdi dikersakeun ku Gusti, ridho Gusti mangga, melangkah itu kenebarkeun racun. Hati-hati orang yang dolim, Anda akan kena hukuman yang berat, lebih dari sebuah pukulan, lebih dari sebuah tendangan, lebih dari sebuah tembakan. Anda akan menderita yang lebih lama. Naudzubillah min. Takade di jamaah hikam seueur jalmi-jalmi nu geus berubah, mun bare Thomas sahaok kadua gaplok, katingak ke inung suku nak langsung nyerepet, goblok suku aing teu ditincak jebrod, ayeuna mah henteu katincak suku teh, Kang punten, oh yes lain teu wani, tetapi hatena geus deukeut, semakin berubah, semakin berubah, semakin berubah, mendekatkan diri ka Gusti Allah. Kade ulah gagabah yang harupan jalmi nu elehan nu tara ngalawan, ulah sok dianggap epes meer. Nah, akang mah cicing wae dikitu-kitu bios. Akang atuh udah ngalawan, keun bela. Kumaha? Da kitu nage ku Allah. Kade ulah gagabah.
tuh ku aing masih ono nebo cenah sakali gebrak ogenan padahal dia sedang menelan racunnya sendiri. Tak ulah heran mun ayeuna kita melihat banyak orang-orang dolim tumbang paeh teraniaya jatuh hancur karirna ini karena kedolimannya. Ketika yang didolimi orang ikhlas, wah celaka Pak. Ketika yang didolimi orang ikhlas, kiai kerceramah ikhlas hatena hei ku orang didolimi hati-hati kiai mau ngalawan ustad mau ngayakan reaksi tapi nu bogana nu bakal reaksi saha mudah-mudahan orang tiasa mengisi amal semua amal kita dengan ruh ikhlas salat nasi ikhlas saum sing ikhlas soal tingkatan ikhlasna kumaha kamampuhan meneme mampu orang ikhlas hayang surga jeung hayang pahala sing lempeng be ulah aya riya ulah aya euleuh ti makhluk ulah hayang disebut bager ulah hayang disebut soleh ulah hayang disebut tukang ibadah lempeng be lamun orang mungkin geus tingkatanana tingkatan muhibbin kita memberikan apapun hoyong caket sareng saha Allah melakukan apapun hoyong caket sareng saha wios teu dibayar gitu penting caket sareng salira gitu. Wios teu diartosan gitu penting hoyong caket sareng salira wios teu diburuhan gabi mah penting hoyong diangken ketika orang melakukan itu hoyong caket sareng Allah bukan surga yang aku tunggu bukan neraka yang aku takuti tapi ridhomu yang aku inginkan ilahi anta maksudi waridokal matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifat a'tini mahabbataka wa ma'rifat berikanlah cintamu untukku wahai Allah berikanlah cintamu untukku wahai Allah itu cinta sejati mah gitu rek miskin rek beunghar rek kering rek cager a'tini mahabbataka ulah a'tini mahabbataka teh Gusti kadiekeun rezekina beu dunjana beu hartana eta mah abror bahkan mungkin ikhlasna kita acan begitu kalebet kana ria kopi amal hayang sodako hayang barokah hayang digantian nu langkung seueur itu mungkin baru kategori apa abrorin ge ikhlasna ge belum tentu ikhlas anu bener masih kene aya ria kopi ria tersembunyi sodako 1000 sugan we berharap ganti 100.000 kamari ge entos mere urang dibeber mere dia ini sugan digampilkeun deui itu ria kopi itu ria kopi milu wiridan hayang anu komo kitu mah kalau bisa tingkatan yang paling tinggi ikhlas arifin ikhlasnya orang-orang yang sudah mengenal Allah sudah dekat dengan Allah tapi ieu teh Pak kedah aya nu pelatih kedah aya nu ngabingbing tak mun tiasa mah ulah lepas dina pangaosan minimal ku pangaosan mah sering kabingbing ku ilmu ngan lamun gaduh pelatih mah saya dekati pelatih siapa itu pelatih ya murabbi mursyid orang yang sudah terbiasa dengan perjalanan menuju Allah bahkan geus dugi ka Allah mun dina ieu mah geus bulak-balik lah ka Mekah teh emang geus bulak-balik gitu da urang lamun rek ka Mekah ulah lepas di pembimbing da pembimbing geus bulak-balik ka Mekahna ge geus nyahoeun seluk-beluk kota Mekah urang nu kakara ulah sok sosoranganan sosolotokan musim pangkat ajengan pangkat kiai ge ayeuna mean mah nincak Mekah anger we talag tolong tak kudu dibimbing anu geus biasa ieu perjalanan ka Allah komo aya urang can ngalaman nepi maka Gusti ulah sok sosolotokan sorangan wah urang mah teu butuh pembimbing teu butuh mursyid teu butuh guru urang mah sorangan we langsung ludeung ka Allah salat osok puasa osok ilmu naon teu bisa nya ilmu mah boga tapi pengalaman yang belum ada tak teu saeutik jelema lempang menuju Allah nebina kana garajin da eta maca wirid da dibere langsung dibere ku jin teh bere bisa sulap da
dibere bisa hiber bisa sakti asa geus nepi we ka Allah akarek maca wiri 2 kali Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fi innallaha la yukhliful mi'ad. Wah tamu daratang marawa duit wah nepi ka Allah yeuh mugu mah ku jin datang tamu geus apa ngaran teh Kosimnya ini apa bapak mah suku di bejaan nu samar Kosimnya pamajikan ya ini karena dari mitoha bapak Haji Baupnya ini apa jang abah mah eueuh nu teu hafal ka dieu rek neangan obat kan hayang kawin deui ning abah hafal eueuh nu teu hafal ceuk Pak Kosim saktinyaan gimana wah wacis ini asal beda itu kan ada informannya boga jin ya eta lain ma'rifatullah tuh ma'rifatul jin gara-gara hayang sampai ka Allah teu nganggo pembimbing ka Mekah teu make pembimbing leos teh pan kala ka Aljazair teu Aljazair teh ka India yang ka Mekah mun haji kala ka India ada pembimbing tasing aya pembimbing aya pelatih Allah Karim mudah-mudahan Allah ngirim pelatih ka urang ngirim murabi ka urang sehingga urang tiasa sasarangan berjalan menuju Allah. Jadi amal supaya orang bisa diterima ku Allah adalah kudu ikhlas. Bagaimana supaya bisa ikhlas? Enjing min Jumat Payun idbin wujudaka fi ardil humul. Mun teu ngaji panasaran hendak ngaraji isuk Jumaah hareup. Ngaja ieu mah promosi marketing. Biar bikin penasaran. Di sinetron ge ramena bersambung. Ya ge bersambung supaya teu poho. Supaya teu bosan. Allah Karim. Hapunten ya Bu, Pak sadayana ya. Sing jadi ilmu nu manfaat. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Astaghfirullah baraya Astaghfirullah. Ya Allah Gusti nu Maha Rahman tur Maha Rahim, Gusti nu Maha Welas tur Maha Asih, Gusti nu Maha uninga kana hate setiap makhlukna. Abdi dongkap ke dampal Gusti nyanggakeun sadaya kabodohan sareng kakhilapan. Rumaos abdi jalmi tebih tina pangarti sudah tina pangabisa. Yaktos seueur amal ibadah abdi nu tebih tina sampurna. Ya Allah yuswa abdi tos aya anu 50 tahun 60 tahun 70 tahun 80 tahun bahkan aya nu langkung tapi abdi teh can tiasa nembongkeun rasa cinta ka Gusti. Umur abdi ngolotan tapi amal ibadah abdi masih kekanak-kanakan. Rumaos abdi teh masih bubudakeun. Aya nu masih keneh nguber-nguber ganjaran hayang diburuhan ku Gusti. Padahal Gusti tos janji nu ibadah ka kami ku kami dibayar pahalana. Abdi teh jiga nu terpercanten ka Gusti, jiga nu teu yakin ka Gusti, aya keneh di antawis abdi sadaya anu selalu mencari pahala Gusti. Hapunten abdi ya Allah. Gusti tos masihan sagala rupi fasilitas ka abdi.
Gusti tos mapari sagarupi kagampilan ka abdi, tapi masih kene aya di antawis abdi anu nyuhunkeun diburuhan ku Gusti. Ya Allah, apunten abdi sadaya teu acan tiasa dugi ka tingkatan ikhlas, bujeng-bujeng ikhlasna para muhibbin sareng para arifin, ikhlas abrorin wae abdi teu acan tiasa. Hapunten ya Allah, hapunten abdi sadaya. Mugi Gusti kersa nampi ibadah abdi sareng jamaah, sanaos abdi ibadah tebih tina bahasa ikhlas kusabab kabodohan ti ayeuna kapayun, paparin abdi bimbingan sarta tiasa ikhlas. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula wa habli rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi alhamdulillah. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi khus khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah amri pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah amri pasihan supados maut husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda na'imin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana ya ghafur, Allahumma arhamna ya rahman, Allahumma asturna ya sattar, Allahumma rzuqna ya razak, Allahumma ij'alna sabura waj'alna syakura waj'alna fi ainina saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin, Allahumma ij'alna min ibadikas salihin, Allahumma ij'alna minal muqarrabin, Allahumma ij'alna minal arifin, Allahumma ij'alna minal muttaqin wa imamil muttaqin. Ya Allah, pilih abdi sadaya jadikan jalmi-jalmi soleh ya Allah. Tanpa Gusti abdi moal mengenal kasolehan. Ya Allah, pilih keluarga abdi sadayana, keluarga jamaah sing janten keluarga saroleh. Pilih ku Gusti sadaya turunan abdi turunan jamaah janten keturunan-turunan anu saroleh. Ya Allah, titip ieu jamaah Gusti, baik jamaah nu hadir di ieu majelis
jamaah nu ngiring online ngiring ngaos di bumina sewang-sewangan ngalangkungan live streaming titip ya Allah istiqomahkeun ku Gusti ibadahna ikhlaskeun ku Gusti niatna taikeun ku Gusti darajat keimananana sing dugi ka tingkatan para muhibbin para salikin anu dugi ka tingkatan anu arifin ya Allah titip ya sadaya jamaah ibu bapak sadayana putra putrina jadikeun jalmi-jalmi anu bermanfaat kanggo agama Gusti hartana manfaat kanggo agama Gusti jiwa ragana ilmuna manfaat kanggo agama Gusti ya Allah jadikeun abdi sadaya pembela agama Gusti wios batur aya nu nyebatkeun sombong jadi pembela agama Gusti abdi mah bade berusaha tetap siap ngabela agama Gusti bongan Gusti tos miwarang dina Al-Qur'an kun angsurallah kudu jadi anjeun penolong agama Allah intan surullah yang surkum nulungan agama Allah maka Allah bakal nulungan aranjeun kabeh jadikeun abdi sadaya penolong agama Allah nalika orang lain teu daikeun ngabela agama Gusti jadikeun abdi pembela agama Gusti ketika orang lain tidak mau peduli dengan ajaran agama Gusti jadikan abdi jami-jami nu peduli kana agama Gusti ketika orang lain tidak mau membela Nabi Gusti jadikan abdi jami-jami nu siap ngabela agama Gusti tumbuhkeun dina manah abdi sadaya siap menjadi pembela agama Gusti sareng pembela nama baik Rasul Gusti ya Allah pilih abdi sadaya ya Allah pilih ketika orang lain sudah tidak peduli dengan agama Gusti pilih abdi sadaya garda iqomah jadikeun jalmi-jalmi nu siap mati membela agama Gusti ya Allah pilih ku Gusti ya Allah angkat derajat jamaah abdi dan derajat anu takwa angkat derajatna ka derajat jalmi-jalmi saleh Rabbana ighfir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira istajib doana ya Allah istajib doana ya Allah bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kasadayana geser oh hilapnya tadi diumumkan tadi undangan roadshow di Masjid Nurul Iman jadi tipa di Pak Irnu Sabtu malam Ahad di Ustadz Irfan Pak Haji Apip Al Hikmah Ahad malam Senin jadi unggal wengi itu roadshow teu bosen mah bosen ya sok atulah sarumpingan dina waktosna moal mangkat tuh lain moal bosan moal mangkat nu caraket nu tarobih nu sehat diantos di Pak Haji Apip malam Senena Ahad malam Senin nuhun itu di payuna meja aya kotak geser di caranak kayak di arusian geus lami teh restoran geser-geser caranak kanggo sodako 1.000 rupiah sehari mudah-mudahan barokah manfaat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad barakallah sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Kesadayana jamaah bilih aya nu kakantun kunci gantelna wisata Galunggung diantos di sumber suara. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam,